Masih babu amril imanit ya, babu urusan iman. Masih kan ayat surat Al-Baqarah 177. Kamari ya. Orang bacakan ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La yasal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billah wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyina wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wabnis sabil wasailin wa firriqab wa aqamas shalah sang seterusnya. Masih kalian kamari ya. Wa atal mala ala hubbihi, dan memberikan harta yang paling dicintai, dawil kurba, kepada kerabat. Kamari kuana didugikeun hadis riwayat Abu Dawud katampi ti Kuleb bin Manfaah, katampi ti nu jadi akina saestuna nu jadi akina nu jadi aki Kuleb bin Manfaah teh sumping ka Nabi sarta tumaros ka Nabi, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, man abaru, saha jalma anu paling utami diperlakukan dengan baik. Maka saun Nabi, ummaka indung anjeun. Kamari tos didugikeun sababaraha katerangan, sababaraha ayat sarta sababaraha hadis ya. Di antawisna kamari usim kuring didugikeun yen nu jadi anak lalaki nu paling utama midamal kasayan teh lain kanu jadi anak jeung nu jadi istri, tapi kanu jadi indung bapakna. Benten sareng istri, ari istri mah nu paling utami diperlakukan dengan baik teh nyaeta carogena. Ya, dugika saun Nabi, lamun Allah maparin izin ya manusia sujud ka manusia, pasti ku kaula diparentah nu jadi istri sujud ka nu jadi salaki. Tah dugika kamari kusim kuring diawaskeun hadis riwayat Imam Al-Bukhari ngeunaan tilu jalmi nu mana eta tilu jalmi teh nuju milarian keluargana anu ical. Nalika nuju milarian lungsur hujan terus nyuhan dina hiji guha, ngan nalika nuju nyuhan dina hiji guha ngagulutuk batu nu kacida badagna tepika nutupan lawang guha. Dugika tilu jalma eta ngagaduhan kasimpulan urang moal bisa salamet tina ieu kajadian iwalti lamun urang ngadua menta ka Allah ku amal soleh nu panghadena nu pernah dilakukan ku urang. Tak salah sahijina nyarios siga kieu, inna li saykhoni kabironi, saestuna abdi ngagaduhan ibu rama anu parantos sepuh pisan, anu parantos peot reyod gitu. Sarta kaula unggal poe ngangon, nalika mulih ngangon kaula mawa dua wadah nu eusina susu, nu hiji keun nu jadi ibu ramana, nu hiji deui keun nu jadi palaputrana. Ngan dina hiji waktu eta jalma teh ngangona tebih tepika nalika mulih kawengian. Nalika mulih ternyata nu jadi ibu ramana parantos kaulem. Dugika eta jalma teu wantun ngagugahkeun nu jadi ibu ramana. Sarta eta jalma oge teu wantun maparinkeun cai susu kanu jadi palaputrana sateu acan dileueut cai susu kanggo nu jadi ibu ramana. Antukna eta jalma cinekul ngantosan nu jadi ibu ramana gugah, maka nalika wanci janari
nu jadi ibu ramana gugah antukna disodorkeun disangakeun sarta dileueut maka eta jalma neme wantun maparinkeun cai susu keun nu jadi anak-anakna. Dugi ka ku Imam Al-Bukhari hadis ieu di damel bab babu yustajabu man barro walidayhi bab diijabah jalma nu hade kanu jadi indung bapakna. Tah tah kautamaan keur jadi jalma-jalma keur nu jadi anak anu ngamuliakeun nu ngahormat indung bapakna. Tapi kakieu nu salajengna kamari oge tos didugikeun nalika urang hade kanu jadi indung jeung bapa tangtosna hade kanu jadi indung jeung bapa mah teu kaukur ku umur teu kabatas ku tempat artosna hade nu jadi anak kanu jadi indung bapa mah teu cukup atanapi lain ngan sakadar nalika nu jadi ibu ramakna jumeneng. Tapi nalika nu jadi ibu ramakna tos ngantunkeun oge maka kawajiban nu jadi anak teh masih tetep kudu hade kanu jadi indung bapakna. Tah kamari kusim kuring didugikeun hadis di mana Rasulullah kantos ditaros ku hiji sahabat di kaum Ansor. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hal bakia alayya nah masih kene nyesa pikeun abdi min birri abawaya pikeun ngalakukeun kahadean kanu jadi ibu rama abdi ba'da mautihima saparantos nu jadi ibu rama abdi teh ngantunkeun. Maka saun Nabi na'am hisolun arbaatun bener masih kene aya 4 perkara nu kahiji al istighfaru lahuma mang mentakeun istighfar mang mentakeun panghampura keur nu jadi indung bapa. Kamari teh naon doana teh? Robik pilih wali-wali daya wae. Robik pilih wali-wali daya eta teh doa keur nu jadi indung bapa. Tantang tosna ke urang mah tong ngarasa cukup ku doa eta wungkul. Eta mah doa eta Pak diajarkeun ayeuna mah di PAUD. Nalika budak umur 4 tahun. Tak kamari kusim kuring tos didugikeun pelajaran doa keur jalma anu umur 40 tahun. Naon doana teh? Robbi awzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mal sholihan tardahu wa aslih li fi durriyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Gitu tah. Tinggal dina surat Al-Ahqaf ayat 15. Kautamaanana padilah anu dijanjikeun ku Allah keur nu jadi anak nu salamina ngadua menta ka Allah keur nu jadi indung bapakna ku doa nu tadi Robbi auzi'ni. Maka dina surat Al-Ahqaf ayat ka-16 Allah sasauran mereka itulah orang-orang yang akan diterima amal kebaikannya. Hiji. Nu kadua akan diampuni dosa dan kesalahannya. Hayang ditampi amal ka saya, rumasa boga dosa, hayang dihampura, can apal maulah waka, hayang apal kenal doana. Nu katilu ditetepkeun surgana. Tapi jaminanana, tiluanana ieu loyog jeung kahayang urang. Urang hayang kahadean urang ditampi, kalepatan urang dihapunten, sarta ditetepkeun surgana kanggo urang. Dan memang teu enteng teu gampil urang kudu ngabiasakeun diri pikeun ngadua ku doa nu tadi minangka bukti bakti na urang kanu jadi sepuh urang. Pengen apalkeun nya? Tah eta nyaahna nu jadi anak kanu jadi kolot nalika tos ngantunkeun. Hiji
Nu kadua wassolatu alaihima ngaduakeun nu jadi indung bapa. Aya tadi mah al istighfaru mang mentakeun panghampura. Ari nu kadua mah wassolatu alaihima mang duakeun. Hartosna ieu mah umum pek rek menta naon keun nu jadi kolot anjeun. Nah urang ngadua ka Allah menta ka Allah, ya Allah gampilkeun urusan sepuh abdi ibu rama abdi nu tos ngantunkeun, legakeun di alam kuburna, caangan di alam kuburna, teras naon eta sarta angkat harkat darajat nu jadi sepuh abdi, ya Allah. Tah ari tadi mah khusus mang mentakeun panghampura. Sarta urang ulah nganggap enteng pangaruh doa nu jadi anak kanu jadi indung bapa nalika nu jadi anak menta panghampura ka Allah, ieu teh gede pisan pangaruhna. Dugi ka dina riwayat Imam Ahmad mah Allah Rasulullah sasaurang kieu, innallaha la yarfa'ud darajatal abdi, saestuna Allah nggak bakal ngangkat harkat darajat hiji hamba. Dugi ka ditempatkeun dina tempat anu istimewa. Malahan eta jalma nu ditempatkeun dina tempat anu istimewa nanya ka Allah, naroskeun ka Allah, naon sababna Allah nempatkeun dirina dina tempat anu istimewa, padahal eta jalma baheula di dunia teu pernah ngalakukeun amalan-amalan anu istimewa. Maka Allah ngawaler bistighfari waladaka laka. Anjeun ayeuna aya dina tempat nu istimewa teh kusabab istighfar anak-anak anjeun keur diri aranjeun. Kusabab anak-anak anjeun terus-terusan mangmentakeun panghampura keur diri aranjeun. Tapi ku kaula aranjeun ditempatkeun dina tempat anu istimewa. Tah ngan kamari diurang sakapeung sok salah merenahkeun. Nalika urang nyaah kanu jadi sepuh, nalika urang nyaah kanu jadi indung bapa sok salah nempatkeun. Di urang mah rata-rata punten ye. Rata-rata nyaahna nu jadi anak kanu jadi sepuh teh nu di naon utamikeun teh naonna? Naonna? Kuburanana. Di alus-alus, di tembok. Itu kan kenyataanana. Tah. Kusim kuring ya dibacakeun hadisna. Nu kahiji. Nah, jelasnya. An Jabirin qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassasal qabru wa an yaquda alaihi wa an yubna alaihi. Rawahu Muslimun. Dari Jabir ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang menembok kuburan. Nu kadua wa an yuqada alaihi, duduk di atasnya. Makanya diurang lamun ngagali kuburan jelema nu istirahat nyaci kopi bari rokok dariuk naluhur kuburan. Simkuring sok kaget jalma ngaku cinta ka Nabi tapi ternyata larangan Nabi masih kene dilalanggar, masih kene dirubah. Da cinta ka Nabi mah lain ngan sakadar pernyataan dan pengakuan, tapi kenyataan. Lamun kanyataan anak loyog jeung aturan Nabi nu diparentah dilaksanakeun, nu dilarang dikantunkeun, tah nu kitu jalma nu cinta ka Nabi. Sakumaha urang jungkal jumpalik ngaku cinta ka Nabi, tapi aturan anu ditetepkeun ku Nabi dilanggar, hakikatna ungkapan jeung pengakuan eta jalma teh bohong. Lamun bener cinta ka Nabi tuturkeun pada melan Nabi kitu bae.
Cik Pak, ari urang wajib hormat, khidmat kanu jadi indung bapa nu tos ngantunkeun. Wajib. Tapi haram mendewa-dewakan orang tua. Tah tah. Lamun dina kitab Fathul Majid Ibnul Qayyim Al-Jauziyah maparin ada bab babul guluwi fisolihin, bab al-guluw teh berlebih-lebihan fisolihin mengenai orang-orang soleh. Dina eta bab Ibnul Qayyim Al-Jauziyah ya maparin nyantumkeun hiji ayat nu aya dina surat Nuh. Ayat 23-24 keur dilegannya kada di lebarannya. Didinya Allah sasaurang kieu Pak, wa qalu la tazarunna alihatakum. Dan mereka berkata, janganlah sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu. Wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yagusa wala ya'uqa wa nasra. Dan janganlah kalian sekali-kali meninggalkan penyembahan Wad dan juga pula Suwa, Yagus, Ya'uq dan Nasr. Wa qad adullu katsiron, dan sungguh mereka telah menyesatkan kebanyakan manusia. Wala tazidid dolimina illa dolala, dan janganlah engkau tambahkan bagi orang-orang yang dolim itu selain kesesatan. Ya. Mereka mengatakan jangan sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu. Kade cenah ulah tepika wani ninggalkeun nyembah ka Allah. Tapi marane oge kade ulah wani ninggalkeun penyembahan kana Wad, Suwa, Yagus, Ya'uq, Nasr. Dina riwayat Imam Al-Bukhari, Ibnu Abbas maparin penjelasan ngeunaan ayat ieu. Sorotil awsanu allati kanat fi qaumi Nuhin fil arab. Sorry Ibnu Abbas ya. Berhala-berhala yang dahulu dianugerah, yang dahulu diagungkan oleh kaum Nabi Nuh, di kemudian hari tersebar di bangsa Arab. Wad menjadi berhala untuk kaum Kaleb di daerah Dumah Al-Jandal. Suwa untuk Bani Uzel. Yagus untuk Bani Murad dan Bani Gutaif di jauh, tepatnya di Sabah. Adapun Ya'uq adalah untuk Bani Hamdan. Sedangkan Nasr untuk Himyar, keluarga Dzulkhala. Itulah nama-nama orang-orang solih dari kaum Nabi Nuh. Jadi itu Pak, Wad, Suwa, Yagus, Ya'uq, Nasr, ini 5 orang yang sangat solih. Karena kecintaan mereka terhadap orang-orang solih ini, sampai mereka membuatkan patung yang persis sama dengan 5 orang ini. Tadi dia salah nate. Ari cinta ka jalma nu soleh wajib teu? Tapi salahna ekspresi kacinta teh lain nuturkeun kasolehanana. Itu tah. Tapi ngagegedekeun kana naon jalmana. Itu disebut al-guluw teh. Ini disebut kultus teh, mendewa-dewakan. Siga urang kakolot, wajib teu urang cinta hormat kanu jadi kolot. Wajib. Tapi kalau sudah mendewakan, maka hukumnya jadi haram. Ari ka Nabi kumaha? Ka Nabi cinta wajib teu? Tapi lamun ka cinta leuwih tina batas nu sakuduna, meunang teu?
Nabi kantos sasauran kieu. Latutruni kama atrotin nasoro Isa bin Maryam. Janganlah kamu melebih-lebihkan diriku sebagaimana orang-orang Nasrani telah melebihkan Isa bin Maryam. Inni Abdullah, sahur Nabi. Sesungguhnya aku ini adalah hamba Allah. Abduhu wa rasuluhu. Aku ini adalah hambanya dan rasulnya. Tapi kaki ya Nabi. Naon sababna Nabi sasauran si kaki. Sabab Nabi apa? Bakal loba jalma-jalma anu cinta ka Nabi ngan salah nempatkeun ka cintana. Lain nalika cinta ka Nabi teh lain nuturkeun ajaran jeung sunnahna, tapi justru cinta kana jirimna teh nu bahaya. Tah siga urang cinta kanu jadi kolot, nu bahaya teh nalika urang cinta kana jasad. Tapi ka urang nemok kuburanana. Lamun kuburan kolot urang tos ditemok, cik bakal ngijinan moal lamun aya jalma nu bade dikuremkeun dina tempat inung bapak urang dikuremkeun. Dibikeun moal. Sok. Aya nu bahayana. Misalkan di hiji pakuburan, kolot urang ditembok. Sementara ieu kuburan kabehna tos pinuh, nupang heulana nupang heubeulna teh kolot urang, kuburan kolot urang. Bakal mere izin moal nalika aya jalma nu rek dikuburkeun di dieu we bios. Dina kuburan sebuah abdi bios. Eta sakapeung perasaan mendominasi kita. Dengan tidak mengizinkan orang lain dikuburkan di kuburan di mana orang tua kita dikuburkan di sana, hakikatnya kita telah melakukan kedzaliman terhadap orang lain. Kesieun dosa. Sakali deui. Nalika nu jadi anak cinta hormat kanu jadi kolot. Tapi kak ditemok kuburanana, bener cinta. Bener cinta tuh? Atanapi ari cintanya anu siga kitu bener teu cek sunah gitu. Da ieu tah. Patarosana nalika urang nu nemok kuburan nu jadi indung bapak urang. Dosa tuh. Dosa numutkeun sunah. Lamun numutkeun hadis Nabi tadi, Nabi nahan nabiyyu an yujassasal qabr. Nabi melarang untuk menembok kuburan. Pan itu larangan. Al aslu bin nahyi tahrim. Asal dina larangan mah nunjukkeun haram. Berarti kerja manu ngalakukeunana hukumna dosa. Nalika nu jadi anak cinta kanu jadi indung bapakna terus nemok kuburan dosa teh. Dosa. Patarosana nu kadua. Nalika nu jadi anak nemok kuburan indung bapakna tepi ka hukumna dosa. Patarosanana ari nu bakal menang dosa teh anakna wungkul. Ari kolot bakal menang dosa mah. Teu mustahil nu jadi kolotna dihisab ku Allah, dipenta pertanggungjawaban ku Allah di akhirat. Naon sababna tepi ka maneh boga anak wani ngalanggar larangan Nabi. Oh, da kolotna baheula ge nyontoan. Kolotna ge baheula sarua nemok kuburan indung bapakna, tah anakna mah nuturkeun. Ngalakukeun naon nu dilakukeun kudu jadi kolotna bakal menang dosa mah. Nu jadi indung bapak. Nu kitu disebutnya teh. Ridho nu jadi indung bapak namahan dosana ku sabab kalakuan urang nu jadi anakna. Ya.
ahli teh cenah usah aya sepuna meda teu miwarang teu nyontohan ngan nya teu nyarek sarua henteu sepuna mah da memang ngajarkeun kade lamun bapak maot ulah di tembok kuburan bapak mah tapi anakna nu ngalanggar tah lamun eta mah insyaallah bebas tina tanggung jawab nu suku sabab nu jadi indung bapakna tos ngajarkeun tos maparin nasehat kanu jadi anakna yen nembok kuburan teh hukumna tah lamun kitu mah beda deui masalah. Cik Pak, yakin anak orang nyerah? Yakin tuh kalau bah orang mamat kuburan orang bakal ditemu. Kadeta, ya kewajiban orang ayeuna, ya supaya orang bebas tanggung jawab di akhirat, ajarkan ke anak. Lamun memang nyaah ka bapak ka mamah sok da wajib nyaah kanu jadi indung bapak mah doakeun bapak pamentakeun istighfar bapak ngan kade lamun maraneh nyaah ka mamah ka bapak ulah tepi ka nemok kuburan mamah jeung bapak bisa siga kitu ngajarkeun ka anak wayahna ya anak pun misalkeun anakna kusabab nyaah teu bisa nahan perasaan tapi kan nemok eta mah di luar tanggung jawab urang. Nu penting urang parantos ngadugikeun naon nu janten kewajiban urang. Itu tah. Nu kadua tidak boleh mendudukinya. Kade tah. Kan urang sok bebas dari riuk nulureun kuburan eta. Di mana-mana Pak. Di mana-mana, teu di Bandung, teu di Cicalengka, teu di Garut, di Bandungan ditingali teh kana itu kabeh. Nu katilu wa an yubna alaihi. Dibuat bangunan. Da dijieun bangunan mah da lain keur nu maot. Keur jalma nu hirup nu sok ka kuburan supaya lamun panas teu kapanasan. Lamun hujan teu kahujanan matak dibangun lamun peuting teu kapoekan matak dicaangan gitu menang teu teu meunang tinggal we Pak Haji tinggal kuburan baki kumaha aya tembok batu unggul tuh kan sakadar batu Pak ayeuna kuburan nu paling kaler teh naon nya nu aya kuburan Siti Khadijah teh maklak aya teh dan teu bener orang Arab teh nyaraan ya cenah mentak kitu teh hah nya lamun kasimpulan di urang nu disebut nyaah teh kudu nemok kuburan berarti orang Arab teh nyaraan ka jalma nu tos maot teh kitu meureun ada deui ya. Jadi nalika urang cintanya ka jalma nu dipika cinta ka urang teu cukup ku cinta jeung tapi nalika urang cinta jeung nyaah teh kudu diperhatikeun cinta nyaah siga kieu ngalanggar lamun urang cinta nyaah siga kieu dipika ridho ku Allah teh ta eta nu kudu diperhatikeun ku urang ari kuburan Nabi ditembok Hari kuburan Nabi aya di masjid di mana ya Kak? Tahu Pak? Dari jeronya, lebetnya. Kumaha tuh? Ini nyamperin contohnya. Alah, kumaha tuh Pak? Eta kuburan Nabi ini. Iya Pak. Ada Nabi ngantunkan di mana? Nabi ngantunkan di Madinah kan, tepatnya di kamar Aisyah. Kamar Aisyah teh gedengeun. Lamun cek ayeuna mah cek bahasa urang mah paimaran. Terang paimaran. Ya tempat imam kan. Tadi di mah disebutna teh raudhah kan. Mata ti raudhah di dieu raudhah tadi dinya kuburan Nabi teh. Tetapi
Ya, mata tong aneh nalika Nabi iktikaf, tapi kan Nabi nololkeun mas kakakna terus ku Aisyah disisiran. Bagi kan zaman iktikaf teu meunang keluar ti masjid kade. Ulah tepi ka peutingna iktikaf beurangna anggon meri. Aya gitu. Ya loba peutingna iktikaf di masjid isuk-isukna ka kantor. Kade. Konsekuensi punten ya. Konsekuensi nalika urang parantos netepkeun diri urang iktikaf. Maka aya sababaraha katangtosan nu tadina meunang jadi teu meunang. Saur Aisyah mah minas sunnati, di antara sunnah iktikaf teh satu, tidak boleh menengok orang yang sakit. Nu kadua, tidak boleh menengok orang yang meninggal. Kumaha lamun urang tos netepkeun iktikaf. Palebah keur iktikaf kolot maot. Wani tepi ka teu nganterkeun menjadi kolot. Sabab katangtosanana nalika jalma tos iktikaf tidak boleh keluar masjid kecuali hanya sebatas kebutuhan yang tidak bisa tidak. Naon? Yang moal mungkin kan jelema cicing 10 poe. Itu kan barang tuang barang leueut teu kacai-kacai kan moal mungkin. Otomatis eta mah kebutuhan yang tidak bisa tidak harus. Nya kudu micen di masjid. Ada kebutuhan yang tidak bisa tidak. Anapun nalika urang nuju iktikaf ternyata kolot urang mawat. Maka saur Nabi, orang yang beriktikaf tidak boleh menengok orang yang meninggal. Siap? Yang kedua, tidak boleh menengok orang yang sakit. Nalika urang iktikaf, anak urang di rumah sakit terkritis. Baik, tenempok. Jadi memang teu enteng. Tidak semudah yang dibayangkan di kita. Iktikaf peutingna isukna nganggon meri. Meni enteng teh. Makanya sok tinggal dina hadis loba teu sahabat iktikaf. Diterangkeun dina hadis teh Nabi we paling istri-istri Nabi eta ge terbatas. Kenapa? Karena konsekuensinya berat. Itu cenah usah kumaha atuh meunang teu. Lamun kolot abdi maot, abdi keur iktikaf nempo meunang. Asal batalkeun iktikafna gitu. Ulah imah iktikaf hayang nengok hayang teu bisa. Batalkeun heula iktikafna kakara urang bisa ngalepaskeun tina katantuan iktikaf itu. Nah jadi mengkok kadinya. Teruskeun. Nabi teh di ngantunkeun di mana tadi teh di Madinah. Tepatna di kamar Aisyah. Nalika Nabi ngantunkeun terjadi perbedaan di kalangan para sahabat. Sabab masing-masing merasa berhak untuk ditempati tanah kaum kabilah mereka oleh jenazah Nabi. Cek ieu diabdi, cek ieu diabdi. Wah, tapi kagunten. Sampai pada saat itu memanas kondisi dan keadaan karena masing-masing merasa berhak untuk ditempati oleh jenazah Nabi. Tuh, kieu tah sarua di sahabat ini. Guntrang. Tapi ketika tadi bedana urang jeung para sahabat. Tapi ketika Abu Bakar mengatakan, sesungguhnya aku ingat. Hartosna Abu Bakar ge opo ya nganku Allah memang ditakdirkan ketika kondisi sudah memanas, para sahabat berbeda pendapat sangat keras. Allah memberikan pengetahuan kepada Abu Bakar sampai Abu Bakar mengatakan, sesungguhnya aku ingat cenah ayeuna. Aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, ketika Nabi meninggal di satu tempat, maka tempat Nabi meninggal itulah yang akan menjadi kuburannya. Jadi Nabi nu mana wae, di mana eta Nabi ngantunkeun tah eta tempat kuburanana.
ketika Nabi meninggal berada di kamar Aisyah, maka disitulah yang menjadi tempat atanapi kuburan Nabi. Mata di dia raudhah tah palidinya kuburan Nabi tetep di patarosana ari Nabi dikuburkeun di masjid sanes. Nabi teh dikurebkeun dikuburkeun di kamar Aisyah. Tapi nah cenah usah aya di tengah-tengah masjid karena kebutuhan. Sebab jamaah yang datang ke Masjid Nabawi itu setiap harinya banyak. Sehingga pemerintah Arab Saudi ya mengambil kebijakan bahwa Masjid Nabawi harus diperlebar. Itu sementara konsekuensinya kuburan Nabi harus dipindahkan. Cuma tidak mungkin karena bagi Nabi mah ada kekhususan di mana Nabi meninggal disitulah kuburannya gitu. Itu pemerintah Arab Saudi berpuluh-puluh tahun sudah merencanakan untuk memindahkan kuburan Nabi. Cuma alhamdulillah ulama-ulama Indonesia yang masih mempertahankan bahwa kuburan Nabi tidak boleh dipindahkan. Dan ulama-ulama di kita masih didengar oleh ulama atau oleh pemerintah Arab Saudi sampai sekarang tidak dipindahkan. Gitu tak? Jadi pelebaran terus berjalan, cuma kuburan Nabi mah tidak dipindahkan karena itu kekhususan. Patarosana anak Nabi di jero kubur di jero masjid sana kuburan anak. Jero masjid sana. Sanes dah itu sanes masjid. Jika sofa marwah. Sofa marwah masjid sana. Tapi setelah pelebaran berada di mana? Ya. Setelah sekarang mengalami pelebaran yang sangat luas, tah sofa marwah teh. Kamu digambarkeun mah ieu sofa, ieu marwah, tak ieu teh masih kene. Tapi tetap sofa dan marwah itu bukan masjid. Itu dah. Kenapa? Karena nanti kaitannya dengan hukum. Berkaitan dengan orang yang melaksanakan haji apabila menstruasi, maka kata Nabi semua ibadah pelaksanaan ibadah haji boleh dilaksanakan kecuali tawaf. Kenapa? Karena tawaf itu di masjid. Ari sofa marwah masjid sana. Maka Nabi memperbolehkan silahkan sa'i sa'i kan antara sofa dan marwah karena itu bukan masjid. Tak itu tak. Jadi kan ulah boga anggapan yang kuburan Nabi teh aya di tengah-tengah masjid. Karena tidak boleh. Ya. Tidak boleh membangun tempat ibadah di mana di tempat tersebut ada kuburan. Dan itu kebiasaan orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani. Iya, di hadis nama. Dari Aisyah Ummul Mukminin bahwa Ummu Habibah dan Ummu Salamah menceritakan kepada Nabi bahwa mereka melihat gereja di Habasyah yang di dalamnya terdapat gambar. Maka beliau pun bersabda, sesungguhnya jika orang solih dari mereka meninggal, maka mereka mendirikan masjid di atas kuburannya. Itu kan? Iya, soal Nabi ya. Orang-orang Nasrani mak itu. Jika orang solih dari mereka meninggal, maka mereka mendirikan masjid di atas kuburannya dan membuat patungnya di sana. Maka mereka itulah seburuk-buruk makhluk di sisi Allah pada hari kiamat. Ya di riwayat Bukhari. Tak itu kebiasaan Nasrani. Hari orang gitu. Sana. Nah itu berarti teh mau berarti kuban sabab pemerintah Arab Saudi lieureun ku jamaah haji Indonesia unggal poe kudu sasapu beberes
sabab unganu datang ngalungkeun surat menta ka nabi. Ayeuna mata untuk menutup celah kemusyrikan, akhirnya pemerintah Arab Saudi mengambil kebijakan untuk menutup kuburan Nabi sampai tidak terlihat sedikit pun. Poek itu. Geus kitu oge eta anu Bandungan di ditu. Mari eta kuburanana ieu pagar da eta tepi ka dielapan, pagar bari jeung jebleng sagala rupa. Nah, ieu jelema cing teh. Ieu nu kanyataan nu katingali ku ana di ditu. Aduh kumaha. Padahalnya Nabi sudah berpesan. La tutruni kama atrotin nasoro Isa bin Maryam. Jangan kalian melebih-lebihkan diriku sebagaimana orang-orang Nasrani telah melebihkan Isa bin Maryam. Nabi sudah berpesan seperti itu. Tapi anger jalma nu teu ngarti, jalma nu belet mah. Gitu kan? Disangkana eta teh minangka bentuk cintanya ka Nabi. Padahal lamunnya mah jalankeun sunnah. Ya, gitu kan? Saur Nabi mana? Paman rogibaan sunnati palesa sesuatu tah. Hadis nu salesa naon? Barang siapa yang cinta kepadaku gitu, maka tunaikanlah laksanakan sunnah. Itu tah. Tos kumaha tuh rek diteruskeun wae nembok kuburan teh teh. Wayahna nu atos bongkar. Kasih saja dibongkar. Ini untuk menghentikan, ini untuk memutuskan supaya dosa itu tidak mengalir terus kepada orang tua kita. Namun memangnya matakna ulah nuturkeun perasaan jeung kahayang, tuturkeun maka terang. Tah siapnya? Ya, kolot. Teruskan beres-beres ya ayat, aduh ampun. Lajeng ada ya. Widi karo kamari. Rasulullah ditaros, man abaru, siapa orang yang harus diperlakukan dengan baik? Maka saun Nabi, ummaka inung anjeun. Wa abaka jeung bapa anjeun. Tapi kali hari susanes mah, siapa orang yang harus aku perlakukan dengan baik, dengan hormat? Maka saun Nabi, ummuka inung anjeun. Sahadai cenah, ummuka inung anjeun. Sahadai ummuka inung anjeun. Sahadai nembe abaka bapa anjeun. Pika 3 kali. Bayangna di dia bapak-bapak kudu di daun. Nah, di nomor 2 kan. Palba urang nitah ka anak, indungna nitah ka anak, nu digugu parentah saha. Bener. Bobo heula bapak mana gede amak sia. Bener teh. So, tak wayahna di dieu. Jadi segala rupa teh bakal jadi ibadah, tapi ka urang nitah ka anak wae, nalika urang nitah nu jadi bapakna, indungna nitah. Ya, laksanakeun heula panitah si mama. Bisa teh? Teu kuat ngarokok atuh. Tawayahna ieu. Ya. Jadi ieu hak-hak ieu teh jangan tidak boleh terkurangi. Beda Pak. Paberihan mah tu bapa baheula kudu digugu wae ku istri. Palaba ayeuna boga anak na wayahna bapa teh jadi nomor 2, istri nomor 1. Adil teh Allah teh. Ya, tadi dia disebut adil teh Pak. Lain kudu sama rata, tapi nempatkeun hiji perkara kudu dina tempatna. Kudu didonya bapak-bapak ya. Namun nitah ka anak wayahna. Nu kadua, nu katilu saha? Saun Nabi wa ubtaka. Dulur awewe anjeun. Wa ahoka kakara dulur lalaki. Jadi ke urang nalika misalkan urang sepuh basi kene aya, berarti kanu jadi indung, kakara kanu jadi bapak. Nalika misalkan indung bapak tos teu aya, saha jalma anu kudu diperlakukan dengan baik?
saun Nabi uhtaka dulur awewe anjeun kakara dulur lalaki. Jadi nu kudu datang ya teh dulur awewe ka dulur lalaki atau dulur lalaki ka dulur awewe? Hah? Ya lempeng deui ya salah deui di urang. Padi urang sok aya bahasa. Ya akang teh lalaki pangbadagna gaganti bapak. Ngonah atuh. Akang mah moal datang ka nu jadi adik rek lalaki rek awewe. Iwalti nu jadi adik kudu datang heula ka akang. Doh eta dilegengna. Laras teh kitu diulang. Aya cek katerangan kumaha? Kudu nama akang datang ka dulur awewe, lain dulur awewe kudu datang ka akang, salah. Siap dirobah? Sabab di mana-mana, di mana-mana. Ya, palebah indung bapak teu aya, biasana kumpul teh di anak lalaki nu pangbadagna. Tah wayahna robah aya nama. Sangkan jadi ibadah sagala rupana. Wayahna Pak, anak lalaki pangbadagna ge, wayahna kudu datang ka dulur awewe. Ini cen usan pan abdi teh lalaki pangbadagna gaganti bapak. Ari dulur awewe gaganti saha? Palebah indung aya bapak aya saheula. Palebah indung teu aya bapak teu aya, berarti nu aya dulur awewe jeung dulur lalaki, berarti nu mana heula? Siap? Turunkeun egona. Ya, ulah nuturkeun ka hayang, ulah nuturkeun hawa nafsu, tuturkeun katerangan. Siap teu? Tah geuningan loba keneh ieu teh. Rarasaan urang tos asapang Islamna. Rarasaan yang ibadah teh asapang leketna si horeng masih keneh. Seueur aturan-aturan nu can kapaham, nu can ka amalkeun ku urang. Tah nu kararieu teh masih keneh dilalanggar. Palebah boga milik, palebah boga rezeki, lain ka dulur lalaki heula, dulur awewe heula. Siap teh? Jadi masa pangapang na we. Dugi ka saur Nabi dia wa maula kalladhi yali zakat. Sarta dulur anjeun nu leuwih deukeut. Inu paling deukeut indung bapak. Indung bapak jadi dulur. Gitu kan? Adik lanceuk boh awewe boh lalaki. Tadinya paling ka wa ma gitu mungkin jauh. Maka saur Nabi dzaka hakun wajibun, tah eta teh hak anu wajib. Wa rahimun mausulatun, sarta kanyaah nu kudu disambungkeun. Nu kitu disebut silaturahmi teh. Engko silaturahmi tapi adi awewe kudu datang ka adi lalaki. Silaturahmi lain. Jadi disebut silaturahmi teh lain ngan sakadar nyambungkeun kanyaah, tapi kanyaah nu disambungkeun teh kudu loyog jeung aturan jeung katantuan nu tos diatur ditetepkeun ku Nabi. Tah kakara silaturahmi. Widei ayeuna kana bab sedekah, bab infak nu kamari teh. Jalma yas'aluna kama za yunfikun. Ya. Mereka bertanya kepada Abu Muhammad apa yang harus mereka infakkan. Qul ma anfaqtum min khairin. Katakanlah apapun yang kamu infakkan dari kebaikan falil walidaini, maka bagi kedua orang tuanya. Wal akrobin, dan bagi kerabat. Tadi jelas kerabat nu mana? Ya, indung bapa mada atos berarti adik jeung lanceuk. Nu mana heula adik jeung lanceuk teh? Nu istri. Itu kan? Dugi ka kieu saur Nabi. As-shadaqatu 'alal miskin shadaqah. Lamun urang sodako ka jalma nu miskin bakal dicatet pahala sodako. Tapi wa 'ala dzirrahimi nalika urang sodako ka jalma nu aya kaitan rahim kerabat dulur jeung urang dua pahalana sodakotun wasilatun.
eta jalma bakal menang pahala hiji pahala sodako, nu kadua wasilatun bakal menang pahala silaturahmi. Tuh matakna kadulur heula ulah ka batur. Nyata gitu ari kadulur mah moal ditenang ku Bandung. Tukang infak. Batur moal apaleun mah gitu kan bae. Kan bae da urang mah lain butuh nya penilaian jeung penghargaan ti manusia. Da urang mah butuh penghargaan, penilaian ti Allah dina bentuk pahala jeung kahadean gitu. Siap teh ya? Bayang nanya, diajarnya, orang diajar di bebarengan lah. Naon kebiasaan nutos biasa ku urang dilakukan ternyata bertentangan jeung katerangan, bertentangan jeung aturan nutos ditetepkeun ku Allah jeung ku Rasul, bayangna urang robah. Sangkan naon wae nu dilakukan ku urang insyaallah bakal jadi pahala jeung kahadean sabab dasarna naon? Pan ieu laisal birra an tuwalu wujuhakum. Lain kahadean anjeun yang hareukeun wajah anjeun kawetan ka kula. Lain kahadean anjeun barang bere kanu jadi dulur anjeun. Kajaba bakal jadi kahadean lamun dasarna iman ka Allah taat ka Rasul tah eta wayahna. Urang ayeuna niatna silaturahmi tapi ternyata urang nu jadi lalaki mung datang kanu jadi dulur awewe kudu dulur awewe nu datang eta lain silaturahmi eta. Wayahna ya naon anu tos biasa ku urang dilakukeun nalika bertolak belakang jeung katerangan wayahna robah. Sangkan sadayana bakal jadi kahadean. Tos jam 8 leuwih 4 cukup we lah 50 menit. Tos lah.